secanggih apapun teknologi, secanggih apapun senjata, ketika Allah rek memberi kemenangan, insya Allah Palestina akan menang dan merdeka. Amin. Tak peduli secanggih apapun alat, secanggih apapun teknologi, secanggih apapun senjata, ketika Allah rek ngahancurkan, ketika Allah rek memberikan kehancuran, insya Allah mudah-mudahan dalam waktu dekat Israel dan kroniknya, Israel dan antek-anteknya Allah hancurkan, Allah binasakan. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala salatihi summa salamullahi ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad khala dinu 'anit tauhidi fa arsyada al-khalqa li dinil haqq bi sayfihi wa hadyihi lil haqq Muhammadun al-aqib li rusli rabbih wa alihi wa sahbihi wa hijbihi. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Langkung dibayun urang panjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna alhamdulillah dina wengi ayeuna, yaitu dina wengi Sabtu bertepatan dengan kaping 24 November 2023. Urang sadayana masih dikasihan berada ragam kanikmatan Allah, terutama nikmat iman, nikmat Islam, diiringi dengan sehat walafiat jasmani kali rohani. Salawat wa salam mudah-mudahan senantiasa selalu diculipahkeun kehariban baginda alam Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinaran para keluargina, para sahabatna, para tabi'in wa tabi'at, oge ka urang sadaya selaku umatna ila yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salam penghormatan anu langkung utami pribadosakeun ka sadayana para kiai, para ajengan, para asatid, para hujjaj, bil khusus jajaran daripada Dewan Kemakmuran Masjid Jami Darul Mutaqawimin. Alhamdulillah hadir ketua DKM, oge sekretarisna, seksi-seksina, kum sadayana, bapak-bapak jamaah pangausan rahimakumullah wa as'adakumullah. Mudah-mudahan sadayana senantiasa selalu diberikan sehat walafiat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sabdaan pribados ngalajengkeun kana ieu pengaosan langkung dipayun nyuhunkeun dihapunten kumargi moal tiasa maksimal pangaosanana. Kahiji awak masih leuleus keneh, kadua sawara tacan aya, dasar mah sawara geus salada seer, katambah-tambah dimulai malam Kemis, malam Jumat keur peuting ayeuna deui, tilu peuting ngadam-dam bae teu eureun. Nah mudah-mudahan kaula dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Urang nyusul kana hanca balagan pangaosan anu kalangkung 2 bulan anu kalangkung segana mah. Upami telepat mah kamari teh terakhir urang ngaos sifat
wahdaniyatnya. Maka bikin menghemat waktu, menghemat sawara deui. Urang lajengkeun kana acara balagan anu katunda, yaitu pembahasan tentang ilmu tauhid, pembahasan tentang ilmu akidah, anu mana geus sering diutarakeun, sering dibahas bahwa ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu usuluddin itu merupakan suatu ilmu anu sangat pokok dalam ajaran Islam. Bahkan seseueurna para alim ulama ngawajibkeun belajar kana ilmu tauhid, belajar kana ilmu akidah, belajar kana ilmu usuluddin ieu sateuacan urang mendalami daripada ilmu-ilmu syariat agama anu lainna. Dina harti sameme urang terang kana bag-bagan salat, sameme urang terang kana bag-bagan wudu, zakat, puasa, haji dan lain sebagainya, maka anu paling utami adalah belajar ilmu akidah. Naon margina? Lantaran ilmu akidah, ilmu usuluddin itu berkaitan karena akidah orang, berkaitan karena keyakinan orang, berkaitan karena keimanan orang. Numawi wajar sekali ulama mengatakan awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Pangheulana kawajiban pikeun sakabeh manusia kudu nganyahokeun tauhid, nganyahokeun akidah kalawan yakin. Numawi insyaallah beribados dina setiap malam Sabtu upami pas giliran bakal terus menerus ngabahas kana ilmu akidah, ilmu usuluddin, ilmu keyakinan supaya memperteguh, memperkokoh kana keimanan jeung keyakinan urang sadayana, sehingga diharapkan mudah-mudahan sadayana mautna husnul khotimah, jandak iman cinareng Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang baca heula nadomanana kumargi anu ku urang diaos teh ieu kitab Jauharatut Tauhid merupakan kitab nadoman menerangkan tentang ilmu usuluddin. Wa qudratun iradatun wa ghayarat amran wa ilman warridha kama sabat wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab fatba' sabilil haqqi wa tarahir riyad fatba' sabilil haqqi wa tarahir riyad. Sifat anu wajib cek akal di Allah subhanahu wa ta'ala anu nomor katujuh al-qudratu, yaitu sifat kudrat. Ay wasifatu sabi'atul wajibatu lillahi subhanahu wa ta'ala al-qudratu. Ari sifat anu nomor katujuh anu wajib cek akal kadat Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu sifat kudrat. Naun ari hartina kudrat? Hartina kudrat lamun secara harfiah, secara lugawi al-quwat wal istita'ah. Setiap-tiap kekuatan, setiap-tiap kamampu, setiap-tiap pangabisa itu kudrat ngaranna. Jadi secara harfiah, secara lugawi, harti daripada kudrat itu adalah al-quwah wal istita'ah. Setiap-tiap kekuatan, setiap-tiap kamampu, setiap-tiap pangabisa itu kudrat ngaranna. Ngan al-lugat la tusbitul hukma.
lugot henteu bisa netepkeun kana hukum. Nah ayeuna naon ari ngaran sifat kudrot cek istilah ulama ahli tauhid. Wastilahan sifatun lahu ta'ala azaliyatun mawjudatun qaimatun bidatihi ta'ala yata'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu ala wifkil iradati. Anu dingaranan sifat iradat cek mungguh istilah ulama ahli akidah, cek istilah ulama ahli tauhid, cek istilah ulama ahli usuluddin, sifatun yaitu mangrupakeun sifat lahu ta'ala anu tetap di dat Allah ta'ala, azaliyatun anu bangsa azali anu ayakna teu aya mimitina, maujudatun anu bangsa aya harti bangsa aya, lau kusifa annal hijab la ra'ainaha, andai kata orang dipasihan dibuka hijab ku Allah subhanahu wa ta'ala, dibuka penghalang ku Allah ta'ala, la ra'ainaha, mangka pasti orang bakal tiasa ningali karena sifat kudrotna Allah. Kawas kumaha sifat kudrotna Allah, lamun andai kata dibuka hijab, dibuka penghalang, dibuka tabir, sehingga orang bakal tiasa ningali karena sifat kudrotna Allah. Qaimatun bidzatihi ta'ala, anu manggon anu tetep dinadat Allah ta'ala. Harti qaimatun bidzati ta'ala teu daekeun pisah jeung dat Allah. Selagi dat Allah maujud, maka sifat kudrot moal daekeun pisah jeung dat Allah. Selagi dat Allah aya, maka sifat kudrot bakal aya di Allah subhanahu wa ta'ala. Beda jeung kudrotna urang, beda jeung kamampuh urang, beda jeung pangabisa urang. Ai pangabisa urang kamampuh urang mapan lepas, kadang-kadang lepas, kadang-kadang leungit. Kakuatan anu aya dina awak urang, pangabisa anu aya dina dat urang, ieu kadang-kadang lepas, kadang-kadang pisah. Anu biasa ngangkat batu gede, ieu mah keur rada teu sehat, teu kaangkat, ilang kakuatanana. Anu biasana bisa mawa motor, berhubung ekeleun kelekna teu bisa mawa motor. Ya, anu biasana bisa lempang ke masjid, berhubung bisul 7 dina jubur teu bisa lempang, pisah. Nah, ai kudratna Allah qaimatun bidzatihi ta'ala, manggon tetep dina zat Allah ta'ala, hartina teu daekeun pisah dina zat Allah. Selagi zat Allah maujud, selagi dat Allah aya, maka sifat kudrot moal daekeun pisah tina dat Allah. Nah ieu sifat kudrot ngabogaan fungsi. Berhubung ieu sifat kudrot teh kaasupkeun kana salah sahiji sifat ma'ani, anu hartina sifat bangsa aya, sifat anu ngabogaan fungsi. Naon ieu fungsina sifat kudrot, naon ieu kagunaan sifat kudrot, naon ieu gawena sifat kudrot, naon ieu ta'alluqna sifat kudrot. Ya ta'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu ala wibkil iradati. Anu gawena sifat kudrot, fungsina sifat kudrot, ta'alluqna sifat kudrot, yaitu
palagi ngayakeun jeung ngeuweuhkeun kana sakabeh barang mungkin ala wifqil irodati dengan ngakuran kana irodatna Allah Ta'ala ti azali. Jadi ta'alluqna sifat kudrat eta ta'alluq ijad wal i'dam. Ijad hartina ngayakeun, i'dam hartina ngeuweuhkeun. Nah, anu kata'alluqan ku sifat kudrat ieu hanya barang mungkin, hanya barang jaiz. Artinya setiap barang mungkin cek akal, ingat anu dingaranan barang mungkin cek akal teh mastawat wujuduhu wa adamuhu, segala sesuatu perkara anu matang antara ayakna jeung eueuhna, sehingga ketika aya kaharti ku akal keur eueuhna kaharti ku akal, itu harti barang mungkin. Beda jeung barang wajib. Ari ngaran barang wajib cek akal mah anu mana? Anu wajib ayana, sehingga la yutasawwaru fil aqli adamuhu, teu kabayangkeun ku akal, teu kaharti ku akal, teu kareka ku akal eueuhna, musti kudu aya. Beda jeung barang mustahil cek akal. Ngaran barang mustahil cek akal mah ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu, hiji perkara anu teu kaharti ku akal, teu kabayangkeun ku akal eueuhna, ayakna musti kudu eueuh. Gitu. Jadi anu kata'alluqan ku sifat kudrat ieu hanyalah barang mungkin cek akal, yaitu barang perkara anu kaharti ku akal ayana, kaharti ku akal eueuhna. Nah ieu sifat kudrat ieu ta'alluq kana barang mungkin dengan ta'alluq ijad wa idam. Hartina barang mungkin anu eueuh, barang mungkin anu tacan aya, eta diayakeun ku Allah dengan sifat kudratna Allah. Barang mungkin anu geus aya eta dieuweuhkeun ku saha? Ku Allah dengan sifat kudratna Allah. Can kaharti sok contohan. Contohan ngahulangnya. Contoh iya maya. Contohnya, contoh upama teh maya karobi tacan boga pamajikan dua, tacan boga pamajikan dua karake hiji. Tuh. Cek gambaran akal urang aya mungkin tah henteu eta lamun karobi boga pamajikan deui. Mungkin teu? Kaharti teu ku akal. Kaharti. Ngeun ayeuna geus bukti tacan. Tacan bukti ayeuna mah. Tacan bukti. Ternyata menang saminggu kawin karobi. Kawin deui. Nah, kawina karobi boga pamajikan deui ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala dengan kudratna Allah, dimampukeun ku Allah. Atanapi katulus ya. Katulus ya, tulus upama teh mah tulusnya, patulus ya can boga anak ayeuna. Upamana teh can boga anak. Mungkin teu patulus boga anak. Ti pamajikan anak mungkin. Mang tulus patulus tacan boga anak kaharti teu? Kaharti.
Begitu kawin menang satahun borokosot bae pamajikanna ngalahirkeun. Nah, ayakna anak patulus ka alam dunia diayakeun ku saha? Ku Allah dengan sifat kudrotna Allah. Anu ngayakeun anakna patulus ka alam dunia teh itu Allah dengan sifat kudrotna Allah ngan wasilah pertempuran anu sengit antara patulus jeung pamajikanana. Bertempur di atas kasur, berjuang di atas renjang, sampaikan gogoleran keluar kesang. Perang Bertayuda melalui proses anu sangat lama, 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan ditiupkan roh. Sampaikan ke 6 bulan, 7 bulan direka menjadi manusia, diberi jenis kelamin, sampaikan ke 8 bulan golibna borokosot lahir ke alam dunia. Saha anu ngaluarkeunana? Allah subhanahu wa ta'ala dengan wasilah disyariatan ku paraji, dengan wasilah disyariatan ku ibu bidan. Tetap Allah anu ngaluarkeunana. Cek saha? Cek Allah dalam Al-Quran, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Cek Allah tuh, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah anu ngaluarkeun aranjeun kabeh min butuni ummahatikum tina jero rahim indung aranjeun kabeh. La ta'lamuna syai'a, dalam keadaan tidak tahu apa-apa. Saha anu ngayakeunana? Allah. Tuh berarti ayakna anak pak tulus ke alam dunia ieu kata alukan ku sifat ikudrotna Allah, diayakeun ku sifat kudrotna Allah Ta'ala, diayakeun ku sifat kudrot. Nah ayeuna barang mungkin anu geus aya dieuweuhkeun ku kudrot Allah. Mana urang ayeuna aya teu di alam dunia? Aya teu? Aya. Yakin teu urang bakal ninggalkeun alam dunia? Yakin ya? Pasti. Pasti ya. Pasti urang bakal ninggalkeun alam, cepat ataupun lambat pasti urang bakal ninggalkeun alam dunia. Cenah rek Pak RT Oji ti Payun mangga. Sok ridho abdi mah. Kula anu ti pengker Pak RT Oji. Ayana urang di alam dunia ieu kata alukan ku sifat kudratna Allah. Mana kata alukan ku idam. Begitu urang maut kadatangan ku Ajrail teu aya di alam dunia. Nah teu ayana urang di alam dunia ieu dieuweuhkeun ku sifat kudratna Allah, dieuweuhkeun ku Allah dengan sifat kudratna. Tapi awas dengan catatan, ala wibkil iradati, ngayakeun jeung ngeuweuhkeunana eta sifat kudrat kana barang mungkin sesuai dengan iradatna Allah ti azali. Contoh, upama teh mah anak patulus diiradatkeun ku Allah Ta'ala bahwa jenis kelamina bakal lalaki. Geus aya dina catatanana. Diiradatkeun ku Allah ti azali bahwa patulus bakal boga anak kelamin laki-laki lahir di Cikiroh Wetan dalam keadaan normal, tidak disesar. Kumaha? Begitu lahir maka eta anak anu lahir bakal sesuai dengan iradatna Allah. Kumaha? Jenis kelamin laki-laki lahir di Cikiruh Wetan dalam keadaan normal. Itu.
Nah begitupun eueuhna barang mungkin di alam dunia ka alam akhirat ieu alawi fil iradat dengan ngakuran iradatna Allah Ta'ala. Lamun andai kata Pak RT upama teh mah diirodatkeun ku Allah ti ajali bakal wafatna di Papua upama. Nah sebabna lantaran nyaimbangkeun warna kulit upama teh mah. Upamana Pak RT upama teh mah ku Allah diirodatkeun ti ajali bakal wafat di Papua, maka eta Pak RT moal kudu wafat di dieu. Pancena ti mana jalan ka Papua teh ku jauh pokona bakal aya syariat jeung jalan anu ngajurung eta Pak RT hayang ka Papua. Bener bae. Munang saminggu ti mantas ngaji kumaina keukeuh hayang ka Papua. Gitu. Lempang ka Papua, negara datang ka Papua kena penyakit flu burung. Nah, itu paeh dirinya. Ala wikil iradat ngakuran kana iradatna Allah Ta'ala. Lamun andai kata ditakdirkeun diiradatkeun ku Allah bakal jangkung maka bakal jangkung. Lamun ku Allah diiradatkeun ti ajali pendek bakal jadi pendek. Lamun ku Allah diiradatkeun sugih maka bakal jadi jelma sugih. Lamun andai kata diiradatkeun ku Allah jadi jelma fakir maka bakal fakir. Muntah mah bisa ditinggali kurang hayang ningali ieu meureun nya. Coba ieu aing aya teu ngan paling-palingnya cenah kayak ka eta ka Haji Ang sok aya tanda-tanda tanya ditingali. Nah ieu urat pisugieun apa urat miskin. Uratna urat nyandung apa urat borangan ieu. Paling gitu wungkulnya urang mah. Jalan muncana eta jelema bisa ningali kana takdirna, tiasa ningali kana catatanana, ningali kana naon takdir manehna atau ginaheun. Ngan hanjakal bae pan urang teu bisa ngintip. Teu bisa ngintip. Sakali datang ka dukun ka paranormal ka kiai ge atuh babadean ngaranna ge. Babadean teh apa? Loba salahna daripada benerna. Babaledogan ngaranna ge eta mah. Doang BMKG bae, BMKB. BMKG itu kan hanya prediksi, hanya perkiraan cuaca. Bu, bakal tsunami buktina henteu. Bakal angin gede buktina tenang. Bakal tenang saja. Geuleuh tsunami. Tuh, itu mah hanya perkiraan. Alawi fil iradat. Ngakuran jeung iradatna Allah Subhanahu wa taala. Lamun ditakdirkeun jangkung moal terlahir pendek. Lamun diiradatkeun ku Allah taala bakal sugih moal terlahir miskin. Lamun diiradatkeun ku Allah jadi jelma kasep moal jadi jelma goreng. Gitu. Itu fungsina sifat qudrat. Jadi sifat kudrat ieu ngabogaan ta'aluk di ngaranan ta'aluk ijad wal idam ngarana palagi ngayakeun sakabeh barang mungkin jeung ngeuweuhkeun sakabeh barang mungkin secara ijmali, secara garis besar, secara global. Ta'alukna sifat kudrat ieu kabagi dua. Aya anu dingaranan ta'aluk suluhi kodim, aya anu dingaranan ta'aluk tanjiji hadis ngaranna. Ingat kan? Ia secara ijmali, secara global, secara garis besar. Ta'alukna sifat kudrat aya dua. Hiji ta'aluk suluhi kodim, kedua ta'aluk tanjiji hadis. Nah anu kumaha anu dingaran ta'aluk suluhi kodim? Fata'alluqu suluhiyul qadimu salahiyatuha fil azalli lil ijadi wal i'dami fima la yazalu fahiya salihatun fil azali li an tujida zaidan tawilan au qasiran wa au aridan au ghairu aridin
wa salihatan li i'ta'ihil ilma awil jahli wa ghairi dzalik. Nah, anu dingaranan ta'alluq suluhi qadim yaitu mampuna sifat kudrat ti ajali kana ngayakeun jeung ngeuweuhkeun barang mungkin. Jadi nguji kana kemampuan. Sifat kudratna Allah nguji ti azali, mampu ngayakeun kijaed jangkung, mampu ngayakeun kijaed pendek, mampu ngayakeun kijaed gendut, mampu ngayakeun kijaed kuru, mampu ngayakeun kijaed berilmu, mampu ngayakeun kijaed teu boga ilmu. Nguji karena kemampuan sifat kudrat ti azali. Tuh, tingali karobi. Karobi cek abi mah diuji deg-deg pangadegna sedeng. Sedeng. Leutik teuing henteu, gede teuing henteu, ngen rada ngen loba kaleutik saeutik. Tina diuji kulit, warna kulit lumayan. Putih teuing henteu, hideung teuing henteu, ngan loba ka nguji ka mampu sifat kudrat, mampu Allah ngayakeun karobi dalam keadaan putih, mampu kudratna Allah ngayakeun karobi jadi jelma jangkung, mampu kudratna Allah ngayakeun karobi jadi jelma berilmu, mampu kudratna Allah kana ngayakeun karobi jadi jalma kasep. Nguji ka mampu. Nu batak disebutna ta'alluq suluhi qadim, ka mampuna sifat kudrat nguji di zaman azali. Nah, anu kadua ta'alluq tanjiji hadis. Anu kumaha anu ngaranna ta'alluq tanjiji hadis? Kajen teh asup gila. Asup-asupkeun bae nya. Anu ngaranna ta'alluq tanjiji hadis teh hiya ta'alluquha bil ma'dumi patujiduhu wa bil maujudi patuqdimuhu. Yaitu ta'alluqna sifat kudrat, gawena sifat kudrat kana barang anu eueuh diayakeun sesuai dengan irodatna. Gawena sifat kudrat kana ngeuweuhkeun barang anu geus aya sesuai dengan sifat irodat. Dibuktikan ku Allah barokosot bae. Saha? Karobi ka alam dunia sesuai dengan irodatna Allah. Mana? Jangkung teuing henteu, leutik teuing henteu, kasep teuing henteu, goreng teuing henteu, hideung teuing henteu, putih teuing henteu, pinter teuing henteu, bodoh teuing henteu. Sesuai dengan iradatna Allah. Dibuktikan ku Allah. Tanjiji pelestarian. Dilestarikan, dibuktikan ku Allah. Barang anu geus aya dieuweuhkeun sesuai dengan iradatna Allah. Lain teu mampu Allah maehan Pak RT di Cikeur Wetan lain ngeun iradatna kudu paeh di Papua. Gitu dibuktikan ku Allah. Gitu ya. Masya Allah. Nah itu anu ngajadikeun dasar daripada ta'alluq sifat kudrat. Hiji ta'alluq suluhi qadim, kedua ta'alluq tanjiji hadis. Itu secara garis besar. Lamun secara perinci sabaraha aya 7. Dibahaslah anu 2 ge lieur. Kemudian anu 7. Mana anu 7? Sebutkeun bae. Hiji ta'alluq suluhi qadim, kedua ta'alluq qabdah wa huwa ta'alluq wa bina qabla ayyuridallahu wujudana. Katilu ta'alluq bil fili wa huwa ijadullahi ta'ala asyai'a biha. Kaopat ta'alluq qabdah wa huwa ta'alluq bi syai'in ba'da wujudi wa qabla ayyuridallahu adama.
kalimat ta'alluq bil fi'li wa huwa idamullahi asyai'abiyah kagenap ta'alluq qabdah ba'da adamihi wa qabla al-ba'si katujuh ta'alluq bil fi'li wa huwa ijadullahu lana yaumal ba'si surah takudu belah nambahan pusing geus cukup nu dua bae ya. Ngan di antara ta'alluq anu 7 tetep dikembalikan kanu 2 hiji ta'alluq suluhi qadim yaitu nguji kamampuh sifat kudratna Allah diajali anu kadua ta'alluq tanjiji hadis pelestarian daripada pembuktian sifat kudratna Allah pikeun ngabuktikeun kana iradatna Allah subhanahu wa ta'ala baik ngayakeun maupun ngeuweukeun. Salajengna anu ngajadikeun catatan utama. Nah ieu lamun ceuk budak sakola manaon perlu digaris bawahi. Catat baik-baik PRT. Perlu digaris bawahi. Lamun di baheula catatan aya stabilo. Ayeuna mah geus aya stabilo, warnaan stabiloan. Ngan eta tetap bahasa mah teu digantinya. Tetap perlu kita garis bawahi bae-nya. Jatasana tacan pernah ngadenge perlu kita stabilowi tacan pernahnya. Garis bawahi ge pan baheula. Keur zaman kula mondok eta tatana stabilo, mata kitab ayo digaris bawahi. Itu. Ayeuna mah stabilo, seret bae. Nginaheun. Hebeul mah keur zaman kula mondok eta kayusa atau zaman cocol teh cocol maksud totol. Cok nyocol cok gitu. Beak ngasah deui. Ayeuna hitek beuh babari jasa. Hitek aya drawing, aya nande, aya slotring, aya stadler. Bu lotring eta pulpen mahal kayusa make jarum. Lotring mah lumayan. Keur zaman kula mondok eta keur waktu di Cianjur eta lotring hargana enggeus 1,5 juta sana. Keur zaman baheula geus 1,5 juta duka kori mah. Nah, anu perlu kurang di garis bawahi nu mana? Yaitu naon sababna ieu sifat kudrat henteu ta'alluq kana barang anu wajib jeung barang anu mustahil. Naon sebabna? Hanya ta'alluq kana barang mungkin. Henteu ta'alluq kana barang wajib, henteu ta'alluq kana barang anu mustahil. Wa'lam. Perlu kita ketahui. Garis bawahi berarti. Anna kudratahu subhanahu wa ta'ala innama tata'allaqu bil mumkinati la bil wajibati wala bil mustahilati. Fa innal qudrata la ta'alluqa la bil wajibati kadatillahi wa sifati wala bil mustahilati kasariki wal waladi tanazzahu Allah ta'ala an dzalika. Elat sabab anu mantak ieu sifat kudrat henteu ta'alluq kana barang anu wajib. Mana barang anu wajib cek akal seperti dat Allah Ta'ala, sifat-sifat Allah Ta'ala. Mana jeung henteu ta'alluq kana barang anu mustahil cek akal. Mana contona seperti ayana rencang di Allah Ta'ala. Allah ngabogaan anak itu barang anu mustahil. Naon margina anu mantak ieu sifat kudrat teu ta'alluq kana barang anu wajib cek akal seperti datna Allah Ta'ala atanapi sifat-sifatna Allah Ta'ala jeung teu ta'alluq kana barang anu mustahil cek akal seperti Allah ngabogaan rencang, Allah ngabogaan anak, li'annaha in ta'allaqat bil wajib fa imma an tu'dimuhu wa huwa muhalun wa imma an tujiduhu wa huwa tahsilul hasil. Andai kata ieu sifat kudrat ta'alluq kana barang anu wajib cek akal seperti mana zat Allah wajib cek akal karena Allah mah wajibul wujud, wajib ayana
teu kaharti ku akal eueuhna. Nah, lamun andai kata ieu dat Allah anu wajib ayakna kasifatan ku sifat kudrot, berarti kata alukan ku eueuh dieuweuhkeun ku sifat kudrotna Allah, dieuweuh kena ta'aluk, kena berfungsi kadinya. Lamun dieuweuhkeun berarti dat Allah lain wajib ayana, atawa ku Allah diayakeun ku kudratna Allah. Dat Allah anu geus aya diayakeun engkena tahsilul hasil, ngahasilkeun perkara anu geus hasil, ngayakeun perkara anu geus aya, bertentangan. Nah ayeuna lamun andai kata ta'aluk kana barang anu mustahil, contoh seperti mana Allah ngabogaan anak, Allah ngabogaan batur, berarti diayakeun Allah bener bae boga anak. Engkena lamun Allah boga anak boga incu, engkena lamun Allah boga incu boga buyut, bao, canggah, wareng, udeg gantung siur, kerepek balun, babad galang, babadotang kadituna. Boga mitoha engkena. Allah nggak bogaan babaturan, boga besting kena berarti. Tuh, ya. Diayakeun anu kuduna eueuh jadi aya. Itu. Kilah contohna. Nah, ketika eta sifat kudrat Allah henteu ta'aluk kana barang anu wajib cek akal jeung teu mustahnan jeung ta'aluk henteu ta'aluk kana barang mustahil cek akal, awas ulah nyebutkeun bahwa Allah teh apes. Begitu Allah rek ngeuweuhkeun datna teu bisa aya bae, berarti kudrat Allah apes. Begitu Allah rek nyieun anak teu bisa, berarti Allah apes. Elih jajaten. Awas. Ulah ngabahasakeun Allah teu kudrat. Ulah ngabahasakeun bahwa kudrat Allah tidak berfungsi. Nah sebabna lain parantina, lain fungsina. Doang gila. Doang pieu. Dina anggota badan urang aya, anggota badan urang ayanan aya panca indera. Mata pikeun naon? Mata pikeun naon? Ningali. Ceuli paranti nguping. Kari-kari cek urang. Tulus coba pang ningalikeun tuh proyek anu keur jalan tapi tinggalina ulah ku mata tapi ku irung. Coba pang ningaliankeun kitab, pang macakeun kitab, tapi tingalina entong ku mata, tapi ku ceuli. Kira-kira bisa tamoal? Bisa tamoal? Apakah bisa urang nyebut, ih si eta pecak ceulina? Bisa teu? Ulah nyebutkeun pecak kana ceuli, nah sebabna lantaran ceuli mah lain parantina ningali. Lamun ceuli teu bisa ngadenge karak torek karak apes ngaranna. Tapi lamun andai kata ceuli teu bisa ningali, ulah nyebutkeun ceuli apes ku sebab teu bisa ningali, lain fungsina, lain fakna gitu. Urang boga silet ya, silet eta silet seukeut di kana janggotkeun teurak, kana kumis teurak, kali-kali ku urang dipake motong kalapa teurak tamoal, cik urang ieu silet mintulnya henteu teurak kana tangkal kalapa, pantes teu? Bisa teu? Nyebutkeun silet mintul ku sebab henteu teurak kana tangkal kalapa, lain silet anu mintul otak dia anu nyengsok gitu.
Ya. Lain piparantieunaana. Geus intina kasimpulanana. Ih, mitina mah sakedeung ye ngaji. Ngen kagok teh nya aya teu dijelaskeun kagok. Kasimpulanana bahwa sifat kudratna Allah itu ta'alluq kana sakabeh barang mungkin ijad wa idam ngayakeun jeung ngeuweukeun kana sakabeh barang mungkin ala wifqil irada sesuai ngakuran jeung iradatna Allah ti azali. Di mana dalilna? Allah kasifatan ku sifat kudrat. Firman Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu karena segala sesuatu maha kawasa, maha bisa, maha mampu, dengan catatan barang mungkin anu kata'alukan ku sifat kudratna Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan dengan barokah orang pengausan, dengan barokah pembahasan sifat kudrat, orang dipasihan pangabisa ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Terutama pangabisa kana bidang agama, pangabisa kana taat ke Allah, pangabisa ka mampu jeung kakuatan kana nyingkahan, nyingkiran, ngajauhan kana pamaksiatan jeung larangan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sebetulnya masih seueur keneh anu perlu dibahas berkaitan jeung sifat kudrat. Kumargi waktuna tos saeb, sawarana geus hampir beak. Mudah-mudahan sanaos bari jeung teu tuntas aya mangpaatna pikeun urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Inti anu paling inti tiada lain tidak bukan tancapkeun dina hate urang, yakinkeun dina hate urang bahwa Allah maha kawasa, Allah kudrat, hartina Allah mampu kana ngayakeun sakabeh perkara anu diirodatkeun ku Allah. Allah mampu ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu diirodatkeun ku Allah. Tidak peduli secanggih apapun alat, secanggih apapun teknologi, secanggih apapun senjata, ketika Allah rek memberi kemenangan, insya Allah Palestina akan menang dan merdeka. Amin. Tak peduli secanggih apapun alat, secanggih apapun teknologi, secanggih apapun senjata, ketika Allah rek ngahancurkeun, ketika Allah rek memberikan kehancuran, insya Allah mudah-mudahan dalam waktu dekat Israel dan kroniknya, Israel dan antek-anteknya Allah hancurkan, Allah binasakan. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur kirang langkung nanyhun ke Imam Sadari maklum. Hadani Allah wa iyyakum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.